Hasan Gipo nama sering teka baca, padahal justru Ki Haji Hasan Gipo inilah yang sama perannya itu membiayai berdirinya Nahdlatul Ulama. Tos. Jadi eta latar belakang NU teh berdiri teh ngarespon dua kejadian anu luar biasa waktu harita, ngarespon peristiwa regional nyaeta terjadinya dinamika di bangsa urang sedang dikuasai oleh Belanda, juga dinamika politik waktu harita. Naon dinamika politik waktu harita? Margi Belanda sifatna teh divide et impera teh kapan? Ngadu dombakeun ulama ahli sunnah wal jamaah jeung non ahli sunnah wal jamaah, ngadu dombakeun pribumi jeung pribumi, ngadu dombakeun naon bupati jeung bupati nu sejen, ngadu dombakeun misalkan istana sareng non istana, eta diadu dombakeun ku cucungik Walanda eta gitu kira-kira. Dugikeun ka paburantak tah sistem politik di urang di Nusantara teh. Tah ari para kiai mah kapungkur mah tradisina pangersa kasepuhan sadayana Bapak Ibu hormateun simkuring, tradisi kepemimpinan kapungkur dari mulai Kesultanan Samudra Pasai, kemudian Kesultanan Demak segala macam, di mana didinya aya sultan, di gigireuna aya ulama. Gitu kira-kira. Tradisi kesultanan di urang di Nusantara kapungkur, didinya aya presiden lah gitu kira-kira mun aya nama. Di gigireuna pasti aya ulama. Tradisina kapungkur gitu. Di kerajaan Aceh misalkan aya anu disebut dengan Hamzah Pansuri, Samsudin As-Sumatrani, itu ulama-ulama besar anu pagigir-gigir sareng ieu teh sareng sareng sultan teh sareng sultan Aceh teh gitu. Fungsina naon? Fungsina sebagai penasihat. Sultan nguping ka nasihat ulama. Nu di dieu nu disebut dengan ayana sinergisitas antara umaro sareng ulama. Eta mah tos ti kapungkur. Kaganggu ye ku Belanda teh nya eta tadi teh. Istanana dikuasai, diajarkan tentang liberalisme, diajarkan tentang sekulerisme tadi kesultanan teh. Sehingga didinya terkadang dipisahkan antara agama jeung negara. Negara ngurus istananya istana, ulama diapilainkeun. Tidinya tah aya we sejarah berdirinya pesantren didinya, Pak. Jadi sejarah berdirinya pesantren itu adalah kerajaan Majapahit waktu harita salah sawiosna tos angkeut-angkeut badai lebet Islam ya gitu. Didinya tiba-tiba aya Belanda didinya di ieukeun sakalebet Kesultanan Jogja oge dugikeun ka nya tradisi kesultanan teh tos tebih we tina ajaran Nusantara. Ulama-ulama didinya arangkat ka pedalaman. Arangkat ka pedalaman teh pami di urang mah meureun naon nya? Ka lembur lah gitu kira-kira, arangkat ka lembur, ulama didinya ngadamel padepokan. Disebut teh padepokan eta teh pasantren gitu. Didinya aya ada gium bahwa pesantren itu adalah kampungan naon nya, memang karena memang kapungkurna sejarahna tiktis anu asalna ulama aya di lingkaran istana gitu, hijrah ka ieu ngadirikeun padepokan disebutna pesantren. Pak margi kitu teu heran pami ayeuna aya santri anu jadi wakil presiden, memang hakna ti kapungkur mah tos kitu gitu, tos kitu ngareneng antara ulama sareng urang umaro teh gitu. Eta mah panjang teuing. Uih handi kana pokok bahasan tadi, jadi ulama ahli sunnah wal jamaah waktu harita ngarespon karena kondisi regional sareng kondisi internasional tadi. Internasionalna ngarespon Wahabi, gerakan Wahabi, regionalna ngarespon gerakan imperialisme sareng kolonialisme anu dilakukan ku Belanda. 1920 di dieu Kiai Haji Wahab Hasbullah ngarespon karena ekonomi anu tos dikuasai ku Cina waktu harita.
janten ulah salah ulama-ulama teh tos luar biasa kapungkur teh gitu. Janten teu aya alasan bagi urang ayeuna henteu nyarioskeun urusan ekonomi, henteu nyarioskeun urusan kemasyarakatan naon gitu. Da memang kapungkurna ulama oge tos kitu gitu. Ya hasbullah melihat kondisi waktu harita anu dagang ieu Cina, anu dagang itu Cina, tepikeun ka anu dagang kain di Surabaya eta seueurna Cina. Ekonomi dikuasai oleh ekonomi Cina, kabelah dieuna Belanda ngadamel kebijakan bahwa bangsa pribumi mah bangsa anu inlander disebatna teh. Inlander teh kan bangsa Nusantara teh dibagi kana 3 golongan. Hiji golongan nomor hiji, golongan nomor 2, aya golongan inlander, Pak. Urang mah estuning panghandap. Itunya luar biasa. Tah golongan kelas hiji teh saha? Golongan kelas hiji teh nyata bangsa Eropa anu selain Belanda. Ai Belanda kelas sabaraha juga kelas istimewa Belanda mah meureun. Jadi kelas hiji teh bangsa Eropa anu selain Belanda. Saha? Inggris, Prancis, kapungkur tos aya di urang. Bangsa nomor 2 saha? Cina, Arab. Pedagang. Tati dinya Kiai Haji Wahab Hasbullah ngarasa prihatin ieu ekonomi dikuasai nu kahijina tadi ku Eropa, anu kaduana ku Cina jeung Arab. Jadi kebijakan Belanda teh nyirorotna teh ka dinya. Matak teu heran pomi ayeuna di pasar Jumat, pasar Rebo gitu ya memang lokus-lokus sumber-sumber ekonomi dikuasai oleh karena memang ti kapungkur ti zaman Belanda. Kebijakan Belanda. Maka Kiai Haji Wahab Hasbullah di dinya ngabangkitkeun kesadaran ekonomi di tubuh ahli sunnah wal jamaah utamana di pondok pesantren, ngadirikeun anu disebat naon Pak Bu, Nahdlatul Tujar, kebangkitan perekonomian di kalangan santri. Saatosna berdaya didinya di Surabaya Kiai Haji Wasbullah anjeunna jadi opteker lah. Opteker teh lawan, opteker teh jadi ngumpulkeun produk-produk gitulah kira-kira ti pasantren segala macem ku anjeunna dikelolakeun. Didinya berdaya teh mulai di Surabaya mulai waktu harita. Saatosna kitu mulai berdaya secara ekonomi nu kaduana tahun 1922 Kiai Haji Wahab Hasbullah bersama Kiai Haji Mas Ari ngadirikeun anu disebut Taswirul Afkar. Taswirul Afkar teh nyaeta kumpulan para ulama sareng pemuda santri segala macem dina ngabahas tentang aspek keilmuan. Lamun ayeuna mah di NU diabadikeun dina lembaga naon? Bahsul Masail, ngabahas tentang masalah-masalah keagamaan dina Taswirul Afkar. Jadi kebangkit lamun cek bahasa peneliti mah para doktor peneliti sejarah disebutna teh kebangkitan intelektualisme pesantren lah gitu kira-kira. Anu tadi disebut kebangkitan ekonomi, anu ieu disebut kebangkitan intelektualisme pesantren. Sadayana ulama-ulama ahli sunnah di dinya ngariung di hiji majelis ngabahas tentang persoalan, banyak persoalan sanes dengan saukur masalah agama dibahas dalam perspektif keilmuan. Maka disebut Taswirul Afkar. Taswirul Afkar teh panginten naon? Hah? Ya gambaran-gambaran keilmuan lah, pemikiran gitu. Perspektif berbagai perspektif dihijikeun di hiji majelis ngahasilkeun hiji produk keilmuan anu luar biasa. Salah sahiji tugas Taswirul Afkar teh nyaeta memverifikasi kitab-kitab mu'tabaroh. Margi kapungkur pemalsuan kitab-kitab kuning ulama teh tos terjadi di kapungkur oge. Karyana Al-Ghazali, karyana Al-Junaidi, Al-Baghdadi seueur dipalsukeun ti kapungkur kusaha cucungik Wahabi. Margi kitu para ulama muncul kesadaran di dinya nyaeta Taswirul Afkar salah sawios tugasna teh nyaeta memverifikasi keaslian, kemurnian kitab-kitab karya ulama klasik. Nya kabelah dieuna seueur karya-karya Taswirul Afkar. Tos nu katilu 1924
Kiai Haji Habibullah oge kemudian margi didinya tos angket-angket Jepang Belanda non tos uwi ya cucungik Belanda mantong merenya Belanda mantong ke negara itu usabab naon nya eleh teh perang sekutu teh eleh gitu didinya Belanda teh tapi dongkap anu ngaku saudara tua teh saha Jepang 1924 kan 1924 maka berdiri apa yang disebut dengan Nahdlatul Wathon, kebangkitan nasionalisme. Tadinya mulai kebangkitan nasionalisme itu maka muncul apa yang disebut dengan resolusi jihad dan segala macam tidinya sebenarnya. Jadi pami diringkeskeun kesimpulanana NU nu kahiji lahir ngarespon dua hal tadi. Nu kadua NU itu tegak berdiri ngangge pondasi tilu pondasi. Jadi NU kagungan tilu pondasi. Pondasi Nahdlatul Tujar, kebangkitan perekonomian. Aya pondasi taswirul afkar, pemikiran ilmiah, keilmuan. Nu katilu Nahdlatul Wathon nyaeta nasionalisme, rasa kebangsaan yang tinggi. Oleh karena itu NU masih tetap berdiri sampai hari ini itu karena itunya. Karena ekonomi na oge keren, karena ilmu na oge mutabaroh sampai ke Rasul bersanad. Nu katilu karena aspek rasa nasionalisme dan kebangsaannya yang cukup tinggi gitu. Nah oleh karena itu tiga pondasi ya tetap kurang kedah dikembangkan. Hanya kemarin di muktamar ke-34 di Lampung kamari aya bebadantenan para ahli bahwa yang masih menjadi persoalan di kalangan NU hari ini yaitu tentang Nahdlatul Tujarnya yang masih persoalan. Aspek ekonomi anu masih kurang tadi urang teh gitu. Margi kitu kamari tema muktamar kamari di Lampung salah sawiosna nyaeta ketahanan pangan sareng ekonomi gitu. Tadi urang kedah dibangkitkeun oge eta teh gitu. Melalui naon? Ya melalui banyak hal gitu. Da paminilik kana misalkan ulama-ulama kapungkur pasantren tetep ngokolakeun eta malihanan mah geuning Mama Sempur mah dugikeun ka ngadamel kitab Campaka Dilaga teh anu lebetna teh estuni ngabahas tentang bab muamalah nyaeta pertanian sareng etos kerja di lebetna teh gitu. Campaka Dilaga dugikeun ka aya nu neliti geuning nya S2 neliti dijadikeun tesis etos kerja dalam pemikiran Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri gitu. Margi nya berarti di dieu ulama-ulama pasantren kalebet Mama Sempur sanes ngan saukur mikirkeun tentang keagamaan unggul. Tapi bab haliyah dunya, haliyah usaha, haliyah etos kerja oge dibahas ku para alim ulama gitu. Tos, jadi eta nu kadua tentang pondasi NU. Nu katilu abdi bade ngadugikeun perkawis tadi ieu pangersa Kiai Haji Ahmad Siddiq parantos ngadamel anu disebut hitoh nahdiyah. Margi naon? Margi NU kantos jadi partai politik. Terus terang we panginten. Jadi 1926 tadi diteruskeun heula nya 1924 tadi Nahdlatul Wathon, 1926 melalui komite Hijaz tadi berdirilah naon anu disebut sareng Nahdlatul Ulama 1926 Januari gitunya tah didinya NU mulai ngajadikeun jamiyah organisasi sosial keagamaan. Sosial keagamaan teh anu ngabahas tentang bag-bagan kehidupan masyarakat sareng keagamaan gitu. Bab politik oge nya kabahas didinya ngan politikna politik
kebangsaan. Sanes politik praktis ngiring kampanye terus jadi organisasi anu tiasa nyalonkeun. Tapi NU tahun 1955 eta didinya karena faktor kebutuhan waktu harita maka didirikanlah naon disebut sareng partai NU saatosna NU kaluar ti Masumi. Margi NU kantos ngahiji sareng Masumi gitunya. NU dina kongres waktu harita terjadi yang luar biasa atuh kamari mah kongresna henteu sakumahanya muktamar kamari di Lampung kan rame cenanya yo boleh kelas naon henteu berbahaya teuing kamari mah teu ieu teuing. Justru anu paling luar biasa mah dinamika pertentangan pada saat muktamar saat menentukan NU keluar ti Masumi. Kiai Haji Wahab Hasbullah menghendaki NU keluar ti Masumi, sementara Kiai Haji Wahid Hasyim itu menginginkan NU tetap di Masumi. Eta perbedaan anu luar biasa eta. Pami disikapi ku urang-urang ayeuna meureun pas saya meureun jadi organisasi nanti bubar gitu kira-kira. Ngadamel organisasi anyar gitu kira-kira. Tapi kapungkur mah disikapi secara arif bijaksana, akhirnya naon terjawab sudah bahwa pasca muktamar tersebut dimenangkan oleh kubu Kiai Haji Wahab Hasbullah dengan Kiai Haji Wahab Hasbullah menjadi Rois Akbar waktu harita dan Kiai Haji Wahid Hasyim janten ketua partai NU. Karena NU waktu harita jadi partai dan menjadi pemenang ke sabaraha hiji? Pemenang ketiga setelah PNI, Partai Komunis, NU. Luar biasa. Jadi memang NU kantos menjadi partai. Margi waktos hanya kan nya teu heran pami ayeuna oge masih kene aya masyarakat kalangan masyarakat saat kedatangan NU teh nyumput. Aya apa nu nyumput? Moal papartean sia kami mah cenah. Da samarukna NU teh masih partai, padahal NU mah tos sanes partai gitu. Aya anu bab ngokolakeun bab politikna di NU oge aya. Biasa seueur gitunya. P3 oge masih menjadi bagian dari partai politik NU, PKB oge masih ngomong ai PKB mah memang dilahirkeun ku ulama-ulama NU gitunya. Tos jadi NU ayeuna kinten-kinten mungkin orang persingkat lah cariosan abdi di dieu bahwa Nahdlatul Ulama mangrupikeun organisasi anu lahir satu acan Indonesia ieu aya gitu kira-kira. Janten pami nyarioskeun Indonesia ieu sebuah perusahaan pami ieu mah nya. Kapan ai perusahaan mah geuning sok aya pemilik saham Pak nya, harusnya. Jadi aya nu kagungan modal nyimpen saham didinya. Tah Indonesia oge aya pemilik sahamna. Jadi pami ditaroskeun Indonesia itu milik siapa? Salah sauyosna Nahdlatul Ulama mangrupikeun organisasi ulama anu kagungan saham di bangsa ieu. Ashabul Haq sagedengeun ti organisasi nu sanes oge pangitan. Mung skalana meureun aya anu ageng, aya NU mah kireun-kireun ageng sahamna. Dibandingkeun Persis. Persis oge sami kagungan saham. Da aya nasionalismeuna Persis oge. Muhammadiyah sami. Matlaul Anwar sami. Gitunya. Teras organisasi-organisasi nu sanes sami kagungan saham. Mung Indonesia eta kagungan saham anu ageng terhadap bangsa ini. Margi kitu teu heran pami seueur ulama-ulama NU pimpinan urang di Jakarta sok nyarioskeun sok gedeg pisan ka kelompok-kelompok anu anti nasionalisme. Aya pertarosan kieu geuning Pak. Nah NU geunahnya ari kanon muslim da ye pertarosan umum ieu mah.
ari kanon muslim Kristen nih ngabelana keur cenah gitu mun dideuketna keur jeung Kristen teh cenah dugikeun ka banserna ngajagaan gereja gitu tapi naha ai ka dulur Islam cenah ieu anu Hizbut Tahrir anu HTI anu anu anti nasionalisme cenah naon naha menikot gedegnakeun gedeg pisan margi di NU mah ya terakhir abdi nyarios mungkin aya anu disebut sareng prinsip-prinsip uhuwah teh apa? Uhuwah watoniyah, uhuwah basyariyah, uhuwah islamiyah. Uhuwah watoniyah tadi persaudaraan sebangsa setanah air eta anu keur diganggu ku kelompok-kelompok nu tadi teh. Jadi tentang nasionalisme, tentang kebangsaan naon eta nu digaranggu ku eta teh. Jadi teu apal perjuangan saham ge teu boga tapi asup ka hiji rumah bari ongkang-ongkang kaki ngusir ka pribumi kinten-kinten kumaha tan kitu malihanna cenah Pancasila kudu diganti naon justru Pancasila eta teh hasil rumusan para alim ulama oge kitu dilebetna tanu kadua aya uhuwah basyariyah dulur karena aspek kemanusiaan jadi nulungan jalmi keur alap-alapan teu kudu ditaros heula agama maneh naon jalmi bade maot rek nulungan manya kudu ditanya heula agama maneh naon Islam lain mun Islam rek ditulungan sia mun lain moal teu kitu kapan tah itu uhuwah basyariyah uhuwah islamiyah nah ini perspektif uhuwah islamiyah karena Islam itu sangat menjaga tentang nasionalisme. Jadi naha make kudu galak ka jalmi-jalmi anu anti nasionalisme karena memang Islam itu sangat menghargai nasionalisme kebangsaan. Gitu. Nya margi kitu tadi sok sanaos kanon muslim tapi di dia dibeungkeut ku uhuwah watoniyah sesama sebangsa setanah air. Karena naon? Mereka itu rek kumaha oge walaupun non muslim gitu tapi teu aya niat ngaganti Pancasila ku ideologi sanes kabalih dituna ngalakukeun bogot ka negara Indonesia jadi kitu tah nah oleh karena itu panginten ieu penting diaos deui pami ieu kin MWC Tegalwaru gitunya nuju di ieu abdi nuju mesen beberapa eksemplar buku ieu kin didugikeun lah ka MWC Tegalwaru ka MWC Nusanes tentang buku-buku itu. Tah itu panginten sakedik ieu mah gitunya nu kahiji tentang awal mula NU didirikeun nu kadua tentang tadi teh dinamika anu terjadi pondasi NU gitunya pondasi NU teu leupas tina tilu hal tadi anu terakhir tentang kumaha ieu urang yang hareupan kapayun margi kitu ahli sunnah wal jamaah ieu teh seueur nu ngaku aswaja sami ieu teh seueur nu ngaku aswaja teh sanes ngan saukur urang gitu tapi margi ku seueur nu ngaku kituna alim ulama sadar akan itu diwadahanlah ahli sunnah wal jamaah teh ku wadah organisasi Nahdlatul Ulama. Abdi masih ingat cariosan Mama Ajengan Adang Cipulus nyarios kieu mantanana teh ahli sunnah wal jamaah teh lir ibarat hayamna NU eta kanangna jadi lamun hayam teu dikanangan kabayang kabelah dituna aya anu nerekam careuh teh mah naon teh gitunya kabelah dituna jadi ngacapruk hayamna liar ka mana-mana tapi lamun di kanangan eta hayam ngabeungkeut ngahiji nya kitu oge ahli sunnah wal jamaah ahli sunnah wal jamaah ulama-ulamana kedah dihijikeun diwadahan dina organisasi anu disebat organisasi Nahdlatul Ulama. Apakah itu dianjurkan? Abdi hatur punten ieu mah. Dina Al-Qur'an kapantos disebatkeun Bismillahirrahmanirrahim innallaha
yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi soffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah banget mika cinta ka jalmi-jalmi anu berjuang di jalan Allah soffan ka'annahum bunyanun marsus, dina situasi, dina kondisi anu berbaris rapih, serempak gitunya, kompak didinya, henteu pa sirang-sirang gitu. Ka'annahum bunyanun marsus, kokoh. Kusabab kompak itu jadi kokoh seperti bangunan anu berdiri tegak kokoh begitunya. Allah sangat mika cinta. Ta eta kira-kira dalil berorganisasi lah gitu. Kabelah dieuna aya naon al haqqu bila nizam yaglibuhul batil bin nizam. Terkadang kebenaran yang tidak terorganisir, kebenaran yang tidak terstruktur itu akan dikalahkan oleh kebatilan yang terstruktur. Margi kitu ayeuna seueur kebatilan anu tos terstruktur sedemikian rupana, dugikeun ka judi online terstruktur eta, dugikeun ka naon pinjaman online terstruktur eta pinjol teh eta terstruktur, urang bakal eleh kudu karar itu pami urang teu dibeungkeut ngahiji, padahal urang teh ashabul haq, pemilik kebenaran lah gitu, keur lempang di jalan bener gitu kira-kira. Pami teh mah henteu dihijikeun, henteu dibeungkeut ku organisasi, maka siap-siap bakal kaelehkeun ku kebatilan anu model tadi anu leuwih terstruktur. Wallahu a'lam bishawab. Hatur puntenna ieu mah ampun para lun sanes masihan terang atau nabi ieu mah sharing ngungkul gitunya, mudah-mudahan aya manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.